Gini anggar disada. Boleh shotnya we lesot eta narot. Pasangkeun deui anu kena. Oke teman-teman, seperti biasa sebelum melakukan penanganan terhadap penyakit ataupun keluhan ya yang dikeluhkan oleh pasien seperti mampar ini, beliau kan bagian lututnya terkilir. Nah, banyak teman-teman yang bertanya, kok bagian lain diperiksa juga. Nah, biar saya jawab di sini, kenapa Bapak Ateng sekarang memegang atau memijat bagian pinggang. Bagian pinggang itu masih nyambung ya, saluran masih satu saluran dengan urat saraf yang ke lutut. Oleh karena itu, Bapak Ateng di sini melakukan pelemasan urat ya, pelemasan urat sebelum menangani bagian yang dikeluhkan oleh pasien. Oke, sekarang kita saksikan aja bagaimana pengobatan atau penanganan yang dilakukan oleh Bapak Ateng. Cici, kok bisa cengkatkan cici? Ah, naon nyerina? Iya tuh. Oh. Ayah tama baru tadi nah nanti itu mah. Ayah tadi apa baru cok Pak? Iya. Oh. Oke teman-teman, ayo kita lihat seperti apa ya kondisi lutut pasien yang terkilir. Nah itu kaki bagian kanan mengalami pergeseran di bagian lutut yang sering kita sebut terkilir ya guys. Namun biasanya kalau posisi tulang bergeser dari tumpuan itu biasanya harus dipen dari luar ya guys, atau dilakop. Kalau orang Sunda sih bilangnya dilakop ya, dilakop. Kalau ke dokter apa diperban. Dipen. Dipen. Kapan ngobahkan wae cikan kita nama mau ada mang umur jangan dia mau aja ukur peuper tapi kan uang kakak ateng we atunya panca kang atengnya cek atuh bari geus paring kang cenah ieu udah garuling cenah udah garuling punten ya mah perunten kasadayana abi ngadeg ge dia sempat nyayang kolot di dieu eta wampar jadi di dinya kuat arda tadi ya Allah ada ikhtiar udaran baju ada ikhtiar eta nih jadi ada udah cedukan lah kalau kan dipencet ada ikhtiar ngegel ada ikhtiar ngegel naon we embung di sini engke ku akang dibetot itu tuh lah lahir sih iya tuh itu nah bisi ya mentang-mentang dan nyari udah disada apa kaling jang nang tong heula tuh nya lot ngeta mah teu disadanya si nami bener ya Kang si nami salah teh lo disada era sapu eta ku YouTube nah, di permennya kok Kang? Permen kan. Anu. Dikenalnya karunya. Panglisan heula lewat ieu teh. Itu baru biasanya bukan sama. Ini pangkal. Halo, halo, aku. Ya, besok tina eta lot jadi disada.
Dasar tina anuk. Paham eta dasar tina anuk jadi bisa ada. Baik kan. Oh. Ajar kan. Tuh, pusuku dapat tahan pusuku kapan? Tapi kan ada teh jadi kumanya sebutan teh itu pelanggaran. Nah, gitu teh. Lamun model gitu pelangnya ditarik geuning eta pernah betah di momentum gitu teh. Iya nih. Pernah dia minta bantuan gitu. Coba ya Pak, mau gerak. Tuh, kan itu kan kita lagi. Gini anggar bisa dah. Boleh shotnya we lesot tanah rot. Pasangkeun deui anu kena. Sok pasangkeun deui ga. Ya jagong lin mah. Jagong. Atawa senok. Aliran. Ya Allah, Gusti kana aliran. Deui. Tuh, kan. Ai si bari mah baru Video. Aduh. Video. ieu teh. Sama cicingan, Rat. Cicingan, Rat. Cingan cek. Rat cicingkan dia, cicingkan. Sekang. Sok. Oh, satu lagi beres kita. Sok. Dia suka teh pemaksaan. Bantuan ku suku teh. Nya. Pernah betah bikin kieu teh menjadi Unsur kekerasan. aduh. Ieu kakeun kaskeun ngarejeng. Dari Pakai boleh tadi. Tapi tadi teh cekan teh kamera nadi itu. Kurjang bapak nama. Jadi ajakannya mana, Mas? Lihat tuh. Apa yang bisa? Kan? Eta mah bala sok niu pandai songsong, Kang. Bandeku. Hideung turun. Penting teman ibadah. Udah bener ini bisa sabannya terasa senang. Tahu sih kayaknya betul. Oh. Tapi tara rematik nih juga. Ya dong teh, Kang. Angkasan. Ieu mah tuh sakedeung gering. Itu beri 2 poe sekali, Kang. Betul. 2 poe cager. Berapa? Sok masalahnya di nak. Teteh pokan. Hah? Dari singkat itu game mereka isang kieu mah nya kan. Ketahan ku ieu. Dari karena nekuk lempeng teu masalah. Itu tekuk lempeng geus sakapung kudu malahan. Kalau dilakop. Oh, aya mah deui kan. Weh, si betah nakarak nolak. Ieu badan sok nakarak si lempeng. Anya ieu teh si.
Bawa kena bangsa rumah kan. Jika nu kieu lot ieu teh. Tapi kan sarua halus ieu teh. Pangurut mana Kang? Anu paneng. Iya iya. Mas dah cek. Itu teu nyerinya lotnya, teu nya. Oh, Nyeri lah. Jauh kan ada na guys. Lu yang dah yang minum-minum aja. Temal apa lot ulah sabulah. Kalau namihan kayak udurna tuh. Rada kapal itu sok nyegirna sok lot. Ka itu, ka ditu, ka itu, ka itu. Kadieu Muhun. Oh. Tamun ka dieu mah sae lot Muntang, ieu. muntang. Tah Benyeng nge kolorna benyeng. Tah menyagir kieu mah sae lot sing teu keng kaganjal ieu kade kieu wes paros kieu. Saya mau pamit ka dieu mah kade kalamian ting ka dieu mah. Beuh eta melonting deui. Oh iya mah lancet nyala si Akang. Iya mah. Lanjut. Kita inung kapan eta Kang? Kita benten itu. Pandua. Tadin, Kapungkur. Nu mana? Akang tadin. asli mah akang mah encan ieu meureun harita teh. Heeh. Keur zaman Mbah Saleh. Dalam harita mun teh mah jadi ya Mbah Salehnya baheula teh nya. Mbah Saleh. Ceng. Ya. Betah lot. Sok tadi anu nyeri tadi nu mana, Wak? Betah lot. nura raru jadi hanap mah raru kana batu. Sukan batuna nu rarud lo. Eta. Buah batuna bari jadi ditu. Bisi peuri bisi eta teu pinte eta. Kapan ai garing mah kan yang kayak gini di polisi. Ibarat torokan. Diurut tuh geuningan. Alhamdulillahirobbilalamin, teman-teman. Penanganan di bagian lutut sudah selesai ya. Dan sekarang mungkin keluhan selanjutnya yaitu sasar saraf. Karena pasien sering mengeluhkan sakit di bagian pinggang ya. Selain dari faktor usia, kondisi urat ataupun otot di bagian pinggang juga bermasalah. Sekarang Bapak Ateng akan lanjut mungkin memeriksa atau menangani keluhan kedua ya dari pasien. Tulang tonggong kena kubokong. Eta lot. Bari Kang, Wak. Yang nyeksak, mun nyeksak na tumbuh ni nyeksak. Iya gitu. Pan eta teh mun ieu genan tubuhun sok kewur mani kadal nih Kang. Eta teh nu mantap ulah teh nya Kang isu keneh. Nah karak deui lot. Beuh. So. Temelang di kieu mah lot. Tuang sih. Ya kurang eta teh cenah gen tahun beuteungna teh buhak wae. Buhak teh naon ya, Kang? Kembung gitu. Perut kembung. Dicek nih. Oh. Supaya nata mah lambung. Oh, lambungna kenging. Bangsa kolot kieu mah biasana jarang gebrah barang dahar gini. Oh, ieu mah pang apikna, Kang. Cai geunan. Cai geuna aya mah teh ditu. Kira ciliang. Ada si ente eta teh akang saumur-umur. Sekarang. Mesin teh teu teh Eta mah kana pecin. ieu urat cangkeng ieu ieu. Pecin teu. Tengah ieu mending nganteng. Nyeri atuh. Gini aduh nya cici. Nyeri. Iya Kak, aduh kami Eta teh meni mantangnya Kang. Aduh gitu nyeri ini. Menyaran ge eta teh kapan aing pasien ya Allah. Menurut keterangan pasien, selain mengalami sakit pinggang ya guys,
beliau juga sering merasakan sakit di bagian perut. Sempat cek ke dokter. Menurut keterangan dokter, beliau terkena penyakit lambung atau MAH. Namun setelah diperiksa oleh Bapak Aceng, ternyata ada bagian urat atau otot yang bermasalah ya. Dari bagian pinggang itu masih satu saluran ke perut. Jadi kadang-kadang kan ada pasien yang sering ngeluh katanya panas ataupun sakit di bagian pinggang, namun setelah diperiksa permasalahannya itu bukan di pinggang, melainkan di bagian perut. Kenapa bisa terjadi seperti itu? Karena urat itu kalau kita tahu ya, atau kita bisa lihat di struktural organ manusia, urat itu banyak sekali ya. Banyak, bahkan entah ratusan atau ribuan itu sampai ya. Nah, di sini otot ataupun saraf yang dari perut itu masih satu arah atau satu jalur yang ke arah pinggang, sehingga ketika pinggang terasa sakit ataupun sakit di bagian pinggang itu belum tentu masalahnya berada di pinggang. Karena urat ngantang cicing masa kolotna kan ayeuna bagian mulai lelesan gitu-gitu. Tah teh tara ieu ai kolotna. Nya mulai gerak-gerak gitu, gerak-gerak. Kan kedah gitu. Nah, ada tambahan dari Bapak Ateng. Jika teman-teman ada mungkin yang merasakan sakit di bagian pinggang ataupun terasa kram di bagian perut, langkah pertama yang harus dilakukan yaitu melemaskan urat ataupun perut yang terasa ya guys, terasa sakit itu dengan cara diputar bagian pinggang sambil duduk selonjor. Nah, kira-kira seperti itu guys. Iya kemana? Tadina ieu ti dituna loh. Jadi pertama. Oh. Ada mana kitunya? Oh. Oh. Si Mate Yuswana itu seberapa tahun? 70 melangkung panginten dasar emat ente. 70 tahun langkung. Cepat tebih. Gua kelasnya budakna malah. Mempar ini sekarang beliau berusia 70 tahun lebih ya, menurut keterangan dari saudara-saudara beliau. Dulu ada kionya Kang. Buka, enggak. Enggak ada seput ada kio. Tah tulang ieu tah asulah. Oh jadi si Iga teh nya Kang. Heeh. Gitu. Eta mode kagus terpotret teh bukila beki nyeri gitu lah, disebut beki nyeri. Henteu loba tulang mah henteu. Ada tulang iga loba Eta teh sadinten 2 dinten namru. Sadinten 2 dinten namru. Tina eta. Nah, acau. Dicanak liren meureunnan leuheung, dicanak aktivitas deui kan kagutrek-gutrek deui, nyeri deui. Tapi pemidi emokeun ka dieu, ieu ka diekeun. Teu kenging awon. Pemidi itu kan disilakeun teu ieu sae. 70 tahun tapi dadangna masih sae. Wah, eta mah no. Serius ge lancar. Ningali geneun. Oh, enol genan kita katingali kene. Atuh sa alit nage eno kumaha di? Katingalieun kan. Ada ayo eta kan itu ayo kembali. Nah, digotong diborojo sana ya tanah saru. Teu kenging kaul. Nah. Ka dieu mah berarti eta bantal di hanapan kitu nya. Menyai jero kami nuju na karep mah mun di luhuran. Pamenyai jero ka dieu mah sae ieu. Tas damangnya. Saya pemika dia mah tereh karena tiasa ngalaenolna deui teh. Eta mah enol teh mal nganak-nganak teh dan hayu di Uber. Tah tulang ieu tah asulah. Oh jadi si Iga teh nya Kang. Heeh. Gitu. Eta mode kagus terpotret teh bukila beki nyeri gitu lah, disebut beki nyeri. Henteu loba tulang mah henteu.
Eta teh sadinten dua dinten namru. Sadinten dua dinten namru. Tina eta Nah, acau. dicanak liren meureunnan leuheung, dicanak aktivitas deui kan kagutrek-gutrek deui nyeri deui. Tapi pemidi emokeun ka dieu ieu ka diekeun teh kenging awon. Pemidi itu mah disilakeun teu ieu sae. 70 tahun tapi dadangna masih sae. Wah, eta mah. Serius ge lancar. Ningali geunan. Oh, enol genan kita katingali kene. Sa atuh sa alit nage eno kumaha di? Katingalieun kan. Dan ayo eta kan itu ayo balik. Nanti gotong di borojo sana ya tanah saru. Dia mah berarti eta bantal di hanapan kitanya. Menyai jeung kami nuju nang kanak mah mun di luhuran. Pamenyai jeung ka dieu mah sae ieu. Tas damangnya. Saya pemika dia mah tereh karena tiasa ngalaenolna deui teh. Eta mah eno teh mal nganak-nganak teu da hayu di Uber.